Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi syarra'a 'alaina nikah sababan li baqa'i naslil insani ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunjiqo ilaha anil mulika wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul hawdi wasyafa'ah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi dhawin nufusi zatiyah. Amma ba'du faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailina alim wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sayajzillahu syakirin. Al-ayah wa qala ta'ala ayatan sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Al-ayah wa qala ta'ala ayatan fankihu ma qabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Al-ayah maknaha wallahu ta'ala a'lam bimuradi. Aqulu biqauli du'a Allahumma nawwir qulubana binuril Islam, amin. Allahumma nawwir qulubana binuril iman. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ummata Muhammadin. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Di masa pandemi ayeuna anu sangat luar biasa singkat seakna jami karena serba hese. Memang ayeuna teh keur ngeunaan masakna karena perkataan Imam Sufyan Tsauri, di mana Saur Sufyan Tsauri hada zaman sukut waluzumul buyut. Almarhum almaghfurlah pangarsaha dibenyot di tamahan ku kata walau nyatu bil huud. Bareto mah urang teh seserian eta teh umur dukating 15 tahun duka 14 tahun keur waktu pasaran dibenyot. Seserian bareto mah teu ngarti. Abenyot ngaluarkeun bahasa kata Sufyan Tsauri make jeung ditungtungan ku bahasa walau nyatu bil huud. Ternyata dipikir-pikir, oh ada zaman-zaman usukut di mana ayeuna waktu narepeh jelema dimalaskan. Walau zumul buyut caricing di imah diisolasi. Kena ku aturan PPKM, PSBB dan lain-lain. Nya anak sabab caricing di imah pan geus teu produksi, ujung-ujungna walau nyatu bil huud. Geus keuna kana waktuna. Di mana memang ayeuna teh bisa dipungkiri akhir zaman jelema mangihan nu maot teh geus teu aneh. Sababaraha waktu ka tukang mah lamun liwat di jalan ketemu jeung bendera koneng. Apa sararea kita teh isyarat ka nu maot. Pasti tatanya saha nu maot. Budak saha keluarga saha ayeuna mah papangi jeung bendera koneng sisi jalan tiba ngukur oh. Takut teh sararea. Ku geus ngarasa teu aneh kunaon ku ngabadekna jelema nu marawa. Urang mah alhamdulillah tapi ka detik ayeuna masih dipercaya keneh ku Allah. Dipaparin panjang umur. Sabab pandemi aya nu maot teh.
anu karena memang penyakit lain aya nu jadi permasalahan loba jelema ayeuna teh salah kaprah. Datangna usum corona ieu salah kaprahna ingat sieun ku corona lain ingat sieun ku Allah. Padahal lamun sekitu urang disadari Allah teu pernah nyieun wakil untuk kematian terkecuali ka Ajrail. Pernah teu Allah ngawakilkeun selain ti ka Ajrail? Ya bener teh. Nganu patut urang diyakini corona ieu moal terjadi lamun lain katantuan ti Gusti Allah. Jeung jalma nu maraot sabab corona itu geus aya katantuanna ti Allah. Sanajan usul corona tapi Allah teu nyieun katantuan kudu maot karena corona. Moal maot sabab corona. Jadi jauh-jauh hari memeh dunia dijieun, memeh urang lahir ka dunia, Allah geus nyieun katantuan bahwa di tahun sekian bakal turun nu ngaran corona. Mata teu kudu saling salah. Nya teu kudu saling salahkeun jeung teu kudu saling tuding karena ieu geus katantuan ti Gusti Allah. Jang naon atuh Allah nurunkeun corona? Gede hikmahna, salah satuna cara Allah keur nyarangan dunia. Ngan peda teu bisa sakahayang urang dalam kitu mah sakahayang urang anu barang lagu ge lah kitu. Tapi pan teu bisa, malah ulah unggal poe kabar duka berita ulama nu ngantun. Ya bener. Kaharti ayeuna mah bahwa di akhir zaman ilmu ku Allah bakal dicopotan di alam dunia. Lain ilmu nu leungit, justru jalma-jalma nu berilmu dicopotan sementara krisis ku kadar generasi. Kadang kagantian ilmu nama tapi akhlak teu bisa katurutan. Eta mahalna ulama. Jadi dukana luar biasa ayeuna teh. Gempa mah gempa, laut ge laut, tadi pengasal mukarram ngaji ngobrol di lebar. Cenah mah hanya ka jalan laut, masyaallah. Iwati jalan teh eueuh deui ayeuna mah naon. Tong saling salahkeun tapi saling sadar. Yang diri teh masing-masing boga kasalahan. Karena dzoharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydinas. Terjadi kerusakan di muka bumi baik di laut maupun di darat bima kasabat aydinas, semua atas dasar ulah-ulah manusia. Perilaku orang nu dolim, perilaku sarerea, arek saling salahkeun kumaha. Da kabeh pada salah, buktina kan jelema geus digurat ku daun Nabi tempatna salah. Mata iwati pada sadar karena kasalah. Jadi kembali sagala rupa nu bakal terjadi termasuk ka diri urang itu jauh-jauh hari geus ditantukeun ku Allah keur waktu urang di alam arwah. Jika Allah teu nyieun katantuan hal itu moal terjadi mata tong sieun ku maot. Da maot mah moal meunang dipake kasieun yusiku man paro min maniati tiba diagi rotihi wa pikuha. Hampir kadang jelema mabur ninggalkeun kematian, ternyata di saat lari dari kematian malah ditajong gembruk we labu. Keuna kana maot bener teh. Matak maot mah geus katantuan. Ngan lamun asbab fi mautkeun kodona mu'allaq. Kieu. Lamun waktu maot kodona mugrom. Ngan lamun asbab fi mautkeun kodona mu'allaq. Hartina lamun kodo mugrom geus ketuk palu harga mati teu bisa dirobah deui. Matak dinas ku Al-Qur'an idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ketika mangsa ajal tiba teu bisa dieserkeun beh ditu, teu bisa dikurangan beh dieu. Geus matok ke kudu harita, ta eta mugrom. Geus ketuk palu harga mati. Ngan lamun asbab fi mautkeun bisa ditarekahan da kodona mu'allaq. Contoh ini teh jelema ka laut kemplung murang kusak maot di laut diteulem
Pertanyaan anak eta jalma lamun teu ka laut maot moal maot di laut. Maot nana mah pasti sanajan di imah. Ngerti? Pasti maot nana mah sanajan di imah. Jawab tuh kematian. Geus katantuan jeung kapastian ti Gusti Allah. Hanya saja ini ka laut kur sabab wungkul. Moal maot di laut, maot nama pasti. Lamun teu datang corona, jelema nu maot karena corona maot moal. Maot. Meskipun eueuh corona. Karti. Maot meskipun eueuh corona karena maot mah geus katangtu. Mata teu kudu dipake kasieun. Tapi kudu dipersiapkeun. Laloyor geurah hirup teh. Sieun upaya hai persiapan teh daek cek sate purunyos teh pikir-pikir geura. Sarerea teh. Nakar parunyosna teh sieun upaya geura ai persiapan kana paeh teh daek. Ya bener teh. Sarerea teh kumaha teh pada sieun padamu. Padahal mah da geus kapastian moal bisa dipake ka embung moal dipake ka sieun. Kan lain kudu kitu tapi urangna justru kudu siap-siap keur nya ngarepanana. Nya karti ku sarerea. Saeutik masalah corona nu dikhawatirkeun urusan akidah. Memang ai asbab syariat mah kudu ditempuh. Protokol kesehatan, sakumaha anjuran medis dari tadi sarua ilmu ti Allah. Tempuh ngan ari nuding-nuding karena corona mah urusan kematian eta mah kur asbab. Ngan mudah-mudahan orang ayeuna panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sedih kabina-bina ayeuna teh musibah masyaallah. Turuk-turukan 2 kali mau ngahaji teh teu kaalaman. Nya moga-moga tahun hareup masih bisa mau ngahaji deui. Ieu geus rek kumaha ieu teh non dunia teh gitu. Iwati air areling we babarengan eling sarerea. Da geus kumaha katantuanna ti Allah. Urang ngadongeng sono kana munga haji jeung bertepatan masih di bulan haji tentang sejarah perjalanan haji. Nu boga lalakon bab haji adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Maka Nabi Ibrahim dijuluki Abul Haji. Bapak na jelema nu nyareakeun ibadah haji. Ketika orang ibadah haji ka Baitullah eta teh nyucruk jalur perjuangan Nabi Ibrahim. Nyucruk jalur perjuangan Nabi Ibrahim. Lamun dibuka sejarahna ieu apa cuma Abul Haji gelar Nabi Ibrahim wah loba. Puguh Nabi Rasul Khalilullah Abu Doeb Bapak Nasemah. Nabi Ibrahim disebutna Bapak Nasemah. Harti disebut Bapak Semah teh Nabi Ibrahim taradahar lamun teu bareng jeung Semah. Ketika eueuh Semah teh kakalayangan neneangan jelema ku bakat hayang sedekah Nabi Ibrahim. Ku bakat hayang sedekah, urang mah keur meureum lauk pipir imah ge datang Semah eureun heula. Di pareuma. Kagok aya Semah alasanana. Lila we Semah hese balik gara-gara nang juring teh geus lapar. Jadi saeutik beda na urang mah tara wakadahar lamun aya keneh Semah. Nabi Ibrahim mah tara dahar teh lamun eueuh Semah hata eueuh ge neneangan ku bakat hayang sedekah mata ngagelar unggal poe prasmanan di Nabi Ibrahim. Mun kiwari aya jelema kawas Nabi Ibrahim meunah moal kungsi makaya. Ngadon isuk sore dahar ka Nabi Ibrahim ngagelar. Saking ku bebasna jelema ngaradon dahar ka Nabi Ibrahim, aya teh jelema comel salah satu jelema nu ngaradon dahar nanya ka Nabi Ibrahim. Kieu bahasana. Lain teh Nabi Ibrahim, nah teu nyaah unggal poe muncitan doma jeung sapi. Dipake marab jelema teu puguh gawe. Disebutkeun teu puguh gawe teh kan leuheung lamun hajatanna meureun balikna ngamplok. Ieu mah boro-boro cai tiis. Sasalaman ge cik atuh hidang-hidang ngarawatan piring ulut dahar maneh lapur. Pas kumaha urang di nu hajat piring sup ka kolong kursi. Maka disebutkeun bahasana teh nah teh nyaah cenah muncitan domba jeung sapi dipake marab jelema teu puguh gawe. Nabi Ibrahim serentak ngajawab. Cek Nabi Ibrahim, "Mang, tong harigani harkat domba jeung sapi
ketika anak dipenta dipencit ku Allah, dipencit ku kaulah. Nabi Ibrahim tong harigani domba jeung sapi anak cek Nabi Ibrahim, lamun Allah nu menta dipencit. Sayang saat itu Nabi Ibrahim ngobrolna can boga budak. Tapi awas, doa ucapan adalah doa, perkataan adalah doa, diaminan ku malaikat, dikabul wangkongan Nabi Ibrahim. Mata hati-hati lamun ngomong ulah sok supaya teu hasil makaya maka jeung hayo adur-aduran ya balangsak BWK. Balangsak pasti tah setahun eta. Kunaon teh tudingan beunghar kana pakaya. Nangan sakitu akbarna Allah teh dibaca ku urang unggal salat Allahu Akbar, Allah nu maha kawasa. Mana kakawasaan Allah? Aya dibatasi sama tapi kana pakaya. Bener teh. Asal lain sadar ya. Aku beri nyatu di mana? Allah Akbar. Eta kakawasaan Allah kuat dibatasi tapi kadinya. Nah, seueur Allah mere rezeki selain tina pakaya. Bener teh. Sok pikir-pikir ku urang. Di mana letakna kakawasaan Allah lamun kurang dibatasi? Wajar teh teu ge ka urang, da urang nolak kana kakawasaan Allah. Sok kapiheulaan pantes si anu mah aya urang mah nyamata. Kunaon menang dibatasi. Oh, karena nu diukurna lain ku hate tapi ku akal. Didinya nu mata hese nepi na hirup teh karena mempertuhankan kene akliyah tuntungna Allahna eueuh. Kuasa Allahna ge eueuh teh nepi. Da diukurna kuasa Allah teh ku pikiran. Bener teh. Tak akidah omean. Tak hati-hati tak ulah sok saucap-ucapna cek bahasa kolot komo kolot ka anak geuning. Dasar budak balagung cenah. Allah Akbar eta bakal ludeung ngagoblok-goblok ka budak. Nya ciki saha eta teh? Hai samarupo goreng. Pas bijil tina belah batu ciki maneh. Keur mah budak teh heueuh deui kata mah tuluy dikutuk kudu jadi kolot di belagu-belagu. Aminannya ku malaikat kabul ku Allah. Cilaka nu jadi anak. Nya leuheungna burung oge aya minang mah disebut soleh ku kolotna sugan jadi doa. Pakokolot pabalik pikir. Bener teh. Mata kolot baheula ka budak tos kumaha lamun imam. Kudu si pucu si Raden si Mena. Bener teh. Tapi ka beak bahasa geuning teh. Anakna. Naon teh doa intina. Eueuh si Hansip. Naon teh doa mata kali amak ka budak kade bahasa ulah sok dasar budak belenggung mi HP. Khawatir diaminan malaikat dikabul ku Allah jadi doa ka budak budak belenggung. Kana cek batur burung ge cek urang mah jadi kolotna si soleh we geus. Sugan jeung sugan jadi doa. Meh pakokolot mah budak pabalik pikir. Ngerti? Nah, obrolan Nabi Ibrahim bahasa nu tadi mangtong hariganing harkat domba jeung sapi sadalah anak ketika Allah nu menta dipencit ku kaulah dikabul ku Allah laksana ngan pedah waktu harita can boga budak nya singkat carita tapi ka waktu boga budak teh Allah ngutus malaikat Jibril cek Allah Bril harita Nabi Ibrahim umur 125 tahun istrina usia 85 tahun Siti Saroh nu kolot tetangga karena ngawayuh ka Siti Hajar kan ngora mun Siti Saroh nu kolot nah cek Allah Bril sampeur tilu malaikat tulungan hamba kami nu ngaran Lut di wilayah Sodom tina guna si Kak Dolim nu jadi kaumna ngan memeh ka Lut mampir ka hamba kami nu ngaran Ibrahim bejakeun kabar gembira sakedeung deui rek boga turunan berarti sakurun perjuangan Nabi Ibrahim jeung Nabi Lut hanya saja beda wilayah lamun Nabi Lut ditugaskeun ku Allah di wilayah Sodom lamun Nabi Ibrahim di wilayah Syam sakurun perjuangan nama bahkan nasab mah masih kena ngai tetep nasab mah
Bedana lamun Nabi Ibrahim ungah kedatangan Semah, lamun Nabi Lut ngebingung kedatangan Semah. Kunaon pangna bingung teh bingung kudu jadi kaumna. Lamun Semah lalaki tong hari ganing karase perang kedutkeun beak di Sodomi. Mata disebutkeun negeri Sodom teh nyetak pagawean kaumna bogoh ka sajenis. Meuje Allah ngalungsurkeun bencana bahkan adab terdahsyat nu pernah ku Allah diturunkeun ka alam dunia ka kaum Nabi Lut. Kaya ayeuna teh kitu da perbuatan kaum Nabi Lut teh geus tiba di zaman ayeuna. 3 perkara perbuatan kaum Nabi Lut anu paling dominan. 1, khomer, arak, narkoba. Loba teu kiwani. Nya, geus teu bisa dibendung. Di kota parat tapi ka sisi laut narkoba teh napi. Nya. Nu kadua perzinahan. Geus di mana dimeni kiwari teu aneh urusan zina. Beh ditu mah aya budak awewe liwat make celana lepis. Wah, geger anak saha eta mun dina motor kitu. Beh ditu keur waktu di budak mun aya awewe di celana lepis walah eta ku gegerna salemur anak saha. Kiwari mah lain ngeser tangis loba anu dilalepis teu aneh tapi ka make sametuur geger eta budak saha pakaian kitu-kitu teuing tapi kan geus beuki ragem nu make celana sametuur teu aneh deui wae ngeser tengah-tengah pimpin mimiti mah heuh geger aing geus padet mah tarepeh. Bahkan salah satu amar dosa tanda kiamat teh tadharu auladu zina. Ketika geus bermunculan anak-anak nu hasil daripada perzinahan. Itu tanda kiamat, geus teu bisa dipungkiri. Perzinahan hari ini teu bisa ditolak. Nya, nu nomor katilu penyakit sajenis LGBT. Tong kudu ngomong di kota, tempo di Surade ngal minggu. Budak awewe jeung budak awewe, budak lalaki jeung budak lalaki. Kiwari teh matak meuje Allah negor ku corona, meuje Allah negor ku gempa bumi, meujeuna Allah naikeun cai laut, tapi kahayang mah ulah wae. Kunaon karena memang ningali perbuatan anu berjalan di hari ini dominan perbuatan kaum Nabi Lut. Wajar ketika Allah mereka teguran. Mang pirang-pirang leuheung sakieu dibanding dahsyatna ujian nu dibikeun ku Allah ka kaum Nabi Lut. Nya gancang carita cek Nabi Ibrahim enana teh cenah beliau kaula teh nya nama di titah ka Sodom can lulungan Lut ngan memeh ka dieu titah mampir ka dieu titah ku Allah ngabejakeun kabar gembira sakedeung rek boga turunan ngaheuleuh nya Nabi Ibrahim dibejakeun rek boga turunan geus 125 tahun geus dewasa umurna kadenge ku Siti Saroh di dapur umur 85 tahun ini atuh alah carek boga anak kaulana ge geus peot. Salaki kaula teh ngacayan keneh teh eueuh. Make boga anak, ka kuping ku Jibril ngebrang meja Jibril. Cek Jibril Ibrahim. Nah anjeun ragu kana kakawasaan Allah. Kakarak Nabi Ibrahim senyum. Wah, laksana tulus karek boga turunan. Nya anteuna pamit Jibril jeung 3 malaikat berangkat ka Sodom cek Nabi Ibrahim, heuh cenah mimeureun aya arek boga turunan da kudu ikhtiaran menuju jadi. Aku mah tuh orang ini teh ka kamar. Hari ini teh ka kamar doaan sing gilik ika itu jepret teh pantong ditulakan geus teh kadinya heula. Coba barudak. Ternyata informasi ti Allah geus datang rek boga turunan. Acan keneh wae. Timbul rasa gelisah di Nabi Ibrahim karena menunggu. Al-intidhar asyadu minan nari haram, bahwa menunggu itu lebih panas daripada api. Sesuatu yang paling menyebalkan dalam hidup adalah menanti. Komo ditunggunya terpupu. Maka kelas menungguan beunghar mending singgat tolak ibadah. Ieu mah arek ibadah nunggu beunghar ieu iraha. Kos pupu. Tungtungna beunghar we teh tulus ibadah teh dah kaburu pojor. Nyaripu. Nah timbul rasa gelisah di Nabi Ibrahim karena memang informasi ti Allah geus aya rek boga turunan acan keneh wae dikaruniai. Tina kegelisahan Nabi Ibrahim Siti Saroh ngarti
salaki teh boga kahayang antukna cek Siti Saroh Kang abdi mah bisi akhiron bisi gabung sok we cara nikah deui ditanya nu pamajikan Nabi Ibrahim aya Tuhan bisi gabung cenah karena geus dititah ku Siti Saroh nya geduk Nabi Ibrahim ngawayuh ka Siti Hajar. Ternyata nu pangheulana dikaruniai tah tinu ngora ti Siti Hajar. Burusut lahir budak nu ngaran Ismail, Nabi Ismail alaihi tetep akhir-akhirna nama tinu kolot ge boga ngaranna Nabi Ishak. Sama-sama jadi nabi. Durian Nabi Ibrahim luar biasa. Mata dina abar janji aya bahasa ila dhabihi Ismaila nisbatu wa muntamate karena baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabna nyambung ka Nabi Ibrahim ti Nabi Ismail ti Siti Hajar jaradi Nabi luar biasa turunan Nabi Ibrahim saroleh tah ti Siti Hajar pangheulana boga nyata Nabi Ismail dasarna ladang hayang boga budak laksana dibere baik tak kacinta jeung kanyaan kana jadi anak timule giroh tinu kolot rasa cemburu ngan lain ai ngontrok mah mau bedog meredogan kaca lain ieu mah sinir sampir ku bahasa ngan Nabi Ibrahim ngarti ieu nu kolot timuru ku sabab ngarti Nabi Ibrahim kana redaksi nu kolot datang wahyu ti Allah cek Allah Ibrahim pinahkeun budak orok jeung kadua indungna ka wilayah Mekah nya ti sampe ringkini ke dibawa dipisahkeun ka mana ka wilayah Mekah mah tak dikisahkeun ku Allah dina Al-Qur'an wa id qala Ibrahim rabbi al hadzal balada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam rabbi innahunna adlana katsiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimu sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun al-ayat panjang memang ayatnya tak kayak kata Robbana ini askantu min dzurriyyati kunaon Arab bisa subur karena doa Nabi Ibrahim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun Nabi Ibrahim baheula menta ka Allah karena rek neuneun salah satu turunanna Arab hayang disuburkeun padahal tanah tandus padang pasir tapi buah naon nu eueuh kaleunca-leunca aya takoka cuk samput bener teh pan padang pasir tanah tandus kumaha jelema di urang ku ngarep lu kebe kadae subur makmur pada hadi urang mah saking suburna di urang nancepkeun lingis jadi jadi nafsu saking subur-suburna di urang mah naon nu teu jadi geura tapi eta butuh cengek meuli omong hirup tani saumur-umur butuh cengek meuli Allah doa Nabi Ibrahim dikabul ku Allah suburna Arab luar biasa warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun Robbana ini askantu min dzurriyyati Gusti cek Nabi Ibrahim kami rek neuneun sebagian turunan kami biwadin di hiji lembah antara Sofa jeung Marwah Nabi Ismail diteuneun budak orok jeung kadua indungna biwadin di hiji lembah antara Sofa jeung Marwah anu ghairi dzar'in kata pangkalan naon cek Allah inda baitikal muharram caket bet Gusti nu mulia boro-boro di saungan ta Siti Hajar jeung kadua orok teh tatangkaran jangiuhan ge eueuh soke budak ladang hayang boga budak laksana dibere kudu pisah jelema nu mah teh sedih ara dasariah wajar sifat manusia biasa nampak rasa sedih Nabi Ibrahim sok teh labu saya balik deui ka Sam Siti Hajar ngagorowo Kang cek Siti Hajar beuki genceun Nabi Ibrahim padahal sedih beuki jauh Kang beuki jauh da beuki genceun ka tilu kalina mah beuki tarik Kang meh teh malolor lamun akang init ka Sam cek Siti Hajar dasarna rindu kanu kolot ngagugu nafsu abdi teu ridho ngan lamun akang balik ka Sam dasarna perintah ti Allah tong sampai 2 poe puluhan tahun abdi ridho cek dina Fathul Bari Syarah Bukhari dikisahkeun ternyata Nabi Ibrahim balik ti Sam ka Mekah teh 30 tahun lain sakeudeuh kalalapan 30 tahun ku
kungsi ngalongok kungsi sababaraha kali henteu minang henteu teh sawaktu mah malah Nabi Ismail Nabi geus boga pamajikan Nabi Ibrahim ulin ka Mekah pisan teh nenek arek mangihan Nabi Ismail jeung Siti Hajar kasampak eueun Nabi Ismail jeung Siti Hajar nyaraba nu aya pamajikan Nabi Ismail ti macana mah cenah pisang kaula ka mana neangan Hajar jeung Ismail ieu eueuh cenah nyaraba sacenah di maneh pamajikan Ismail umi mantu cek Nabi Ibrahim kata apa kami nantu tak apa kami nantu teh umi nantu ku sabab minantu hayangnya kok soleh teh ieu budak teh bageur teh solehah teh ditanya ieu cenah nyai eta boga salaki ka Ismail teh kumaha cenah geunang teh alah nyata cenah mang teu pati kabeneran ngomongna teh kos awe diurang teu pati kabeneran kumaha cenah eta ai rasmantan kabogoh nu jadi nah ai paceklak boga salaki cek Nabi Ibrahim meureun kakurangan urusan rezeki ya budak kieu caranya bejakeun ka salaki anjeun ngaran Ismail ke datang lamun hayang gampang rezeki pinahkeun pantau cenah mangarek balik ke Nabi Ibrahim datang nih Siti Hajar jeung Nabi Ismail ye kang cenah bieu anu neangan ka dieu saha poho cenah tanyakeun ngaranna ngan bejana mah tisam tapi Nabi Ismail mah teu bapa cenah kumaca ngomongna lamun hayang gampang rezeki pinahkeun pantau rawatan ca pakaian cek Nabi Ismail nah ca maksudna rawatan pakaian arek diserenkeun diserahkeun ka nu bapa maneh ditolak nah ca dosa abdi bisi teu apa nu tadi teh bapa kaula maksudna titah ngaganti lawan pantau teh lain pantau imah pantau bibir pamajikan pikir ku otak manya malaikat nganteran rezeki tapi kalinglung ku pantau ekti kulon dulu sarua jeung malaikat beda mereka linglung berarti nu sok jadi panyakit ngahalangan kana rezeki teh romeng nasumut pamajikan di mana buktina romeng wani ngomongkeun salaki di tukang ciri eta teh lain awewe ceuk kanti ieu mah geura kumaha kana duitna salaki teh haripeut pagawean salaki nyaba digogoreng goblok saudara meunang rezeki ti mana ku horeng wajar ungang ngojek ngan empes bane atuh da nyata teh ari kudu digogoreng kudu jadi pamajikan tetap me HP ka ibu-ibu ulah sok direcek teuing ngomongkeun salaki heuh apes urang-urang keneh hese ku duit ternyata nu bisa ngahalangan rezeki teh tah romengna sumut pamaji matak ditolak ku Nabi Ismail mun urang pas Nabi Ismail mah tolak awewe mah tolak urang nah hiji tah pernah ngalong ngan urang teu nalakon eta kembali deui begitu teriak Siti Hajar cek Nabi Ismail dititah Allah nyacek Siti Hajar jeung wae dititah ku Allah baru sampai 20-an tahun ngiringkeun nya 30 tahun cenah Fatul Bari mah kembali na ti sangka Mekah nah satu hari masih ngocol ci susu Siti Hajar 2 hari keluar keneh liwat 3 poe rap ci susu Siti Hajar teu kaluar kunaon geus eueuh minuman jeung dahareun anu asuh budak oceak dengek hayang nyusu ci susu indungna teu kaluar panik Siti Hajar akhirnya berlet ka sofa berlet ka marwah bulak balik sofa marwah jadikeun aturan ini sa'i baina sofa wal marwah inna sofa wal marwah min syairillah mata bener Nabi Ibrahim mah abul haji ibadah haji eta nyucuk jalur perjuangan Nabi Ibrahim alaihissalam nya nama kacidana berbenar bertepatan jeung aturan hajina geus kembali ka Mekah Nabi Ibrahim. Nah, kusapa bulak-balik sopa marwah menang 7 balik Siti Hajar gogorogokan sugan jeung sugan aya batu rek menta cai karunya ka budak. Ternyata cek Allah bril, hamba kaula nu ngaran Ismail kahausan jeung tulungan gebugkeun jangjang anjeun dina tunyangeun mastakana. Jibril turun ti langit gebugkeun jangjangna. Begitu digebugkeun teh buriale cai keluar.
nya katingal itu Siti Hajar teh luhur gunung lumpat dirontok ditumpuk ku dua panangan zam-zam ya mubarak ngumpul anjeun wae cai nu barokah mata tapi kaki wari eta cai di ngaranan Cijam-jam Siti Hajar nu ngarengan matak barokah teh wajar tukang gali sumurna Jibril tukang borna lain si emas Jibril tah mah tukang borna matak barokah suka wah jelema di urang geuning lamun balik mengaji ngarep-ngarep Cijam-jam mun teu mawa teh dianggap teh nepi bener teh hayang kebagian barokah da beda Cijam-jam 1 tahun 2 tahun teh daekeun robah barokah Jibril atuh teh nu ngaborna eta barokah kumaha teu nalakon eta orang kembali ke Nabi Ibrahim supaya singkat nah keur waktu tanggal 8 bulan haji tepat Nabi Ismail cek bahasa kolot di kemang buluan budak lulucukna kakasepna sosolehna ti pinterna tepat tanggal 8 bulan haji Nabi Ibrahim mimpi si impian ya Ibrahim aopi binadarika Ibrahim cumponan panadaran anjeun orejat Nabi Ibrahim budang loh cek Nabi Ibrahim kudu nyumponan panadaran nadar naon diinget-inget tang ge bareto kungsi ngomong ka semah teh tang hari ganing domba jeung sapi sadalah anak dipenta dipuncit ku Allah dipuncit rewas Nabi Ibrahim cek Nabi Ibrahim mencet kejuh lah yang boga budak ku dipuncit tapi di samping itu Nabi Ibrahim ragu karena impian kunaon pangna ragu bisi ieu impian datangna ti iblis pek nyilakakeun ku sabab ragu Nabi Ibrahim karena impian maka tanggal 8 bulan haji di ngaranan yaumut tarwiyah poena Nabi Ibrahim ragu karena impian parwasa teh kamari alhamdulillah waduh gede teh ganjaranna puasa tarwiyah teh di paratan nasa tahun cen nada gua tahun arep teh nepi deui teh moal umurna nade matak disebutkeun yaumut tarwiyah teh karena Nabi Ibrahim ragu kana impian tanggal 8 bulan haji sare deui wae Nabi Ibrahim mimpi dengan impian yang sama aopi binadarika cumponan Ibrahim pada daran anjeun korejat Nabi Ibrahim hudang waduh cek Nabi Ibrahim bener ya impian lain ti setan tapi datang nanti Allah mimpi kadua kalina kusabab Nabi Ibrahim ngarasa bener yakin bahwa eta impian datang nanti Allah tanggal 8 bulan haji di ngaranan yaumu arafah ai hartina arafah teh wau apal nyaho yakin Nabi Ibrahim yakin karena impian bahwa datang nanti Gusti Allah lain ti setan maka disebutkeun yaumu arafah gede tadi ganjaranna teh lamun di puasaan tanggal 8 bulan haji puasa arafah di paratan 2 tahun tah mah kaliwat tinggal ega gawe kudu nyaho heula gajihna kakarak kono nih mah jeung pangeran kuat masih hitung-hitungan kudu puguh gajihna kakarak langkono ya semangat gawe nah kusabab Nabi Ibrahim geus yakin karena impian tanggal 10 bulan haji teh geus ruke ngasah eta teh bari jeung sedih Nabi Ibrahim teh heukolot nu mana atuh nu teu bingung coba ek mencit budak tapi hebatna Nabi Ibrahim hatta anak dipenta dipuncit ku Allah siap ngabugu eta urang mah dituntut ka masjid leumpang pat kalau batu nepi oh neka teu matak depres nasional acan bener kadang-kadang pikiran imam masjidna Nabi buat kata anyong tak goreng patut teh iman Masya Allah ya bener heula lajo Nabi Ibrahim itu lain nama ngan jam tolak ukur iman orang kelas kumaha gitu perbedaan mana wa qulana quswa alaika min ambai rusuli manu thabbitu bihi fuada hikmahna eta pangna sejarah perlu diungkap teh jalma-jalma nu saleh karena barometer jang tolak ukur kos kumaha kondisi iman urang gitu. Batur mah berjuang teh kuas gitu. Nah, kusabab geus yakin tanggal 10 bulan haji nyaring kini Nabi Ismail dijemput ku Nabi Ibrahim. Tah kadua kalina teh ngalongok budak teh. Ek dipuncit lah ieu. Diriksakeun. Ek dipuncit ring kini di bawah si budak teh.
nya ku sabab isu kene ngadago panon poe tengah-tengah dunia ngageser saeutik tepat lamun ayeuna mah waktu lohor. Mun ayeuna mah nya tengah-tengah dunia lingsir saeutik ka belah kulon waktu lohor. Ngadago waktu eta rek mencit budak. Geus teh ngasah ceuk katerangan moal mami sibukna beli kaos poe harita. Wah ciweuh setan. Hayang ngagagalkeun tujuan Nabi Ibrahim. Tapi karena seorang nabi jeung rasul dimaksum imanna tembus godaan setan, tapi iblis teu patah semangat begitu aja. Teu ngerak ti Nabi Ibrahim, awewe biasana cek iblis nu sok lengger. Kasih dihajar. Ajar ka mana budak anjeun dibawa ku bapakna. Tong dibikeun sing geus oge. Cokot boboro kunaon cenah. Rek dipencit teu ka hati cek si dihajar. Manya ku belenggung kolot mencit budak. Ye, naon cenah teh dibawana? Heuh cenah bedog jeung tamang. Tuh. Cek beulis merupakeun aki-aki teh. Bedog jang mencit tamang jang ngaborogon. Boboro tean teu ka hati cek Siti Hajar naon alasanna masang dipencit dititah ku Allah. Cek Siti Hajar atuh paingan dititah ku Allah. Dan bogana kaula mah kur katitipan pun eta pamajikan Nabi. Parengan iku salehah. Budak ek dipencit. Ku atas sadar ini. Hebat. Siti Hajar luar biasa. Nya teu putus asa dasar beulis belenggu deui jeung kudu dibejakeun rahasiana. Cek urang lamun tong dibejakeun atuh disebutkeun solehah mah pangareuna ai geus nepi ka Allah mah geus eleh. Bener teh. Hirup sadar jeung tumarima kana bagian ti Allah. Ai ketika Allah menghendaki kudu kitu nya manya berontak. Mun cek urang mah tutupi rahasiana mah teu bisa dasar beulis belenggu. Moal jadi beulisnya teu mun teu belenggu. Mata klasok belenggu gue bisa kawas belis. Teu eleh geleng eta belis geus puguh teu nerak ti Siti Hajar teh hiji deui harapan ti budak. Beueur deui ka Nabi Ismail. Ismail mana bapak anjeun keur ngasah bedong, boboro tinggalkeun. Cek eta aki-aki jelmaan iblis. Kunaon cenah rek dipencit teu ka harti cek Nabi Ismail. Maka jeung rek dipencit. Naon dosa kaula boro-boro mencit ngetrok encan. Bangina ge kakara. Nah cenah diurus heuh bedong jeung tamang tuh boboro tinggalkeun. Kaheula cek Nabi Ismail naon dosa kaula nu dipencit. Dasar beulis belenggu dibejakeun deui wae. Dititah cek Allah. Maksudna nama ngagigila meh kufur ti Allah. Mung dipencit padahal irhas tanda pi nabieun geus nampak Nabi Ismail. Lamun geus di Nabi jeung Rasul mukjizat ngaranna. Nah, lamun sebelum Nabi jeung Rasul disebutkeun irhas. Tanda baru tanda. Tanda-tanda kenabian. Nampak kasolehan Nabi Ismail. Atuh palingan dititah ku Allah mah da bogana. Bapak kaula mah kur katitipan. Kaula dipentakkeun bogana atuh beda los cenah Nabi Ismail. Ngan iblis teh eleh-geleng begitu saja karena geus beak nengkat eueuh deui harapan iwat di budak. Terus digocek terus. Ye pusing tah ka aki-aki ngagoda wae. Gape nyokot batu. Baledog lep ka jero taneuh. Pucung hul baledog meunang 3 kali jadikeun syariat ibadah haji balang jumroh. Bacaan Bismillahirrahmanirrahim li syaiton maka hakikatna balang jumroh teh nandakeun permusuhan antara urang jeung iblis. Matak lamun jadi haji ulah jadi haji 2 kali. Goreng patut teh nu ade mah haji sakali we. Haji geus kula mah haji goreng. Kantor geus perang jeung beulis keur waktu balang jumroh. Dibale dogan digitikan nandakeun benci jeung ewa ai balik mah nya tuturkeun deui. Matak goreng patut jadi haji 2 kali mah mihape nu ade mah haji sakali. Haji geus kula mah haji. Jadi kolot ulah jadi kolot 2 kali goreng patut geus jadi kolot sakali kolot mewah. Nu halus teh kolot teh. Ya udah mana bermalukeun. Sarua jadi kiai ulah jadi kiai 2 kali teh goreng patut. Ngade mah kiai sakali kiai. Terus 2 kali aya keduaan aduh kiai. Terus yang diwariskan ke santri tidak penerus nak kadinya murah banget santri saya baru jadi santri 2 kali udah mewah. Jadi hakikatna balang jumroh kan nandakeun permusuhan antara urang jeung iblis. Tah nu pertama ngalakukeunna nyaeta Nabi Ismail benci ka aki-aki jelmaan iblis ngagoda wae. Maka dibaledog meunang 3 kali.
Jadi kena syariat ibadah haji balam jumroh mata tadi teh ya Nabi Ibrahim dijuluki Abul Haj, bapakna jelema nu nyareatkeun ibadah haji. Mata ibadah haji mah nyucuk jalur perjuangan syariat Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ya nu geus ngahaji muga sing mabrur, urang we nu encan sing nganasibkeun. Meskipun ayeuna situasina keur kieu tapi da tertutup kemungkinan ai kawasa Allah tahun hareup dibuka deui. Nya karunya sebetulna menunggu daftar komo nunggu karolot. Tapi da teu bisa kumaha hanya pasrah meureun. Aya nasib pasti nepi, nasib mau nepi. Da mau ngahaji mah tetep nasib nu paling kuat. Nasib aya nisom, aya nasib, aya nasib teu nisom, aya nisom teu nasib. Nasib teu nisom ini ya nasib ya nisom ini. Nisom teu nasib teu ini. Jadi nu jadi patokan naon? Nasib nu paling kuat. Nah, dengan ngalakon eta kembali ka Nabi Ibrahim. Pas tepat panon poe tengah-tengah dunia. Ngageser saeutik lamun ayeuna waktu lohor. Budak digorerkeun. Dipencit, bedog dicakal ancang-ancang. Peureum Nabi Ibrahim teu wani natap beungeut budak. Kolot nu mana nu teu rek sedih atuh. Bayangkeun mencit budak ladang hayang teh. Gageteran Nabi Ibrahim ancang-ancang bedog rek dibedog. Begitu rek dibedog, Allah ngutus Jibril cek Allah Jibril pangudoma. Boboro hamba kami Ismail gantian kudoma. Lumpat Jibril ke luhur langit beri takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek Jibril. Temalan ku Nabi Ibrahim. La ilaha illallah wallahu akbar. Temalan ku Nabi Ismail. Allahu Akbar walillahil ham. Jadi kene syariat takbir. Gotong royong kata nyeuna teh tiluan. Mata wadah banyaranna. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasholla wa dzakara asma rabbih. Jaminan bahagia ti Allah. Jalema nu daek nyebut-nyebut ngaran Allah peutingan lebaran rek Idul Fitri Idul Adha. Naon teh takbir dzakara asma rabbih. Beres takbir sapeuting datang isuk pas salat geus salat sunat 2 rakaat Idul Fitri Idul Adha. Bahagia Ima balik di Jakarta mau lebaran kalau mau belaan macet terus maksakeun. Datang teh lain takbir. Amprekan ega pleh di poson. Plecus kana petasan sa ongkos. Jam 3 tunuh kulus kelasan ka imah. Sup ampi. Hudang teh jam 8 teh salat sunat teh naon baru salat subuh. Panggil jeung tetangga Aidin wae. Aidin di mana? Tetua teh dosa deh. Pakai jeung ujug-ujug minal aidin wa faizin gitu. Nya takbir teu milu. Kantun balik ke turun lebaran ngurut takbir cuman takbir. Takbir lagi teu milu. Teh pangna badag ganyaran tiluan nu nyeuna gotong royong. Jibril, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Temal ku Nabi Ibrahim, la ilaha illallah wallahu akbar. Temalan ku Nabi Ismail, Allahu Akbar walillahil ham. Tapi karena walillahil ham Nabi Ismail bedog di bedog. Ternyata ai brai teh budak coplok brek kana beuheung doma. Galepak Nabi Ibrahim silih bunga teh terus mencit budak. Laksana diganti ku Allah ku doma. Lamun tulus Nabi Ibrahim mencit Nabi Ismail tapi kaki waris syariat kurban ku budak. Budak laki panggrena geus gelisah nya depan bulan. Tapi ternyata tidak. Kasih sayang ti Allah hanya ngacek kekuatan iman Nabi Ibrahim. Siap dia menterima, tetap siap. Setelah siap tetap diganti. Kasih sayang Allah diganti kudoma. Antupna bunga Nabi Ibrahim luar biasa. Saking bunga Nabi Ibrahim kabina-bina geduk melaksanakan sholat 4 rakaat. Itu disebutkan sholat dohor. Matak nu pangheulana jelema migawe sholat dohor Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Kunaon rakaatna 4? Karena nyukuran 4 perkara nikmat. Rakaat kahiji syukuran iman Islam dina diri. Diuji ku Allah kita mencit budak siap ngawarok. Rakaat kedua syukuran boga pamajikan solehah budak yang dipencit mikeun wae. Rakaat katilu syukuran boga budak anu soleh budak yang dipencit ngawaro nurut. Urang marek nurut budak mesti dipenyokeun meuli kakapalan meuli mobilan masih kena abur-aburan geus ku sampe dah kunaon. Ieu mah sadar budak teh.
syukuran ka Nabi ka Allah, Nabi Ibrahim. Rakaat kaopat diberi rezeki ku Allah menang doma. Nah, tak inti na salat teh kabeh oge ngandung hikmah jeung sejarah. Kunaon subuh 2 rakaat, kunaon maghrib 3 rakaat, kunaon asar 4 rakaat. Kabeh ge aya hikmah jeung sejarahna. Masing-masing boga sejarah. Ieu heulaanan malohore heula. Can tangtung geus cerita Nabi Ibrahim ge. Ngan dasar intina mah 4 rakaat salat lohor teh syukuran kana 4 perkara nikmat. Ieu mah usaha, derang-derang dina motor salat lohor henteu. Wajar aya meunang penumpang teh ku kempes bang oge. Jatuh syukuran atuh dah. Lohorna pigawel ding. Insyaallah rezeki barokah. Arti teh rakaat kaopat teh fungsina nyukuran kana nikmat, nyukuran kana rezeki. Nabi Ibrahim dibere doma ku Allah. Arti maka jadikeun syariat salat lohor. Kabeh sebetulnya 5 anana ngandung hikmah jeung sejarah. Nganeulana mah tapi kalau hor tah beres nah, tapi kalau hor. Nah, tak dijadikeun syariat kurban. Ku sasatoan. Kaki wari. Kanyaah ti Allah. Ari tulikeun kana moal ya. Habis ya. 19 deui soalna teh. Bisi gitu direungkeun tulikeun da dibereskeun mah moal matak beres. Wanyang dongeng Nabi Ibrahim. Ta urang teu neuneun lakon eta. Urang teu neuneun lakon eta. Jarak 30 tahun nu dina kitab Fathul Bari teh Sarah Bukhari. Kembali tah Nabi Ibrahim ti Syam ka Mekah. Siti Hajar ge geus maot. Nabi Ismail ge geus ganti deui pamajikan. Datang ka Mekah teh. Datang instruksi ti Allah kudu ngabangun Masjidil Haram, ngabangun Ka'bah. Pertanyaanna nahai Ka'bah anyar di zaman perjuangan Nabi Ibrahim. Kunaon masa dipertanyakeun karena dititah dibangun ku Allah ka Nabi Ibrahim. Jawabanna geus aya ti teh dituna. Kunaon atuh masang dibangun ku Nabi Ibrahim? Karena di masa perjuangan Nabiullah Nuh alaihi salam dunia dilanda banjir bandang mun basa ayeuna tsunami. Salah satu azab bagi kaum Nabi Nuh banjir lin. Darolimna luar biasa kaum Nabi Nuh. Jugalah 1000 tahun Nabi Nuh berjuang nyebarkeun agama Allah. Dina jangka tempuh 850 tahun. 1000 tahun umur Nabi Nuh. Ngan berjuang nyebarkeun agama 850 tahun. Lila ta umurnya. Oh produk bedi itu pabrikan bedi itu taman. Mata umurna lila. Awakna ge pan produk lama mah jarang pun gede. Beda jeung produk ayeuna pan ayeuna mah 30 tahun teh geus garengke cangkengna. Atuh kawe original tadi hanya saja rajat ku obat. Pabrikanna masih rumah gitu. Ngan produk ayeuna mah nyata garoreng, kaleng bahanna sudah gampang ropoh gitu. Beda jeung produk lama. Mata ayeuna teh keur digemari deui barang-barang lama teh geura tempo motor. Motor baheula ayeuna mararame aralus deui nya. Mobil gitu. Jalema ge sarua. Aya hiji dua di lemur teh istimewa teh kayak aki-aki. Oh patok jaga pamageuh bumi. Dihargai ku Allah teh gagabah teh emas. Saking langka produk lama kana yakin barang jadul. Geus eueuh na manangan 80 tahun ge hese. Boro-boro 100. Komo kiai masyaallah. Tinggalnya sama budak enak. Hese nangan kiai nu sepuh. Duka Sukabumi di masa pandemi. Masya Allah sabaraha hiji angcun sasepuh ngantun Sukabumi. Kamari enggal keneh Al Mukarram Al Maghfurlah pangrasa sepuh barudayo. Insyaallah ngantun. Tuh sedihna kabina-bina Sukabumi berduka luar biasa. Ditinggalkeun ku kolot-kolot. Tinggal pabubudak sugan. Nah, Nabi Nuh teh 850 tahun berjuang nyebarkeun agama Allah. Saking jugalana kaum Nabi Nuh menang umat bisa dihitung ku jari. Boro-boro dengan anak pribadina ngada maksa. Padahal Nabi Nuh berulang-ulang kali diberi tawaran ku Allah. Noh, cek Allah rek dikumahakeun kaum anjeun.
Nabi Nuh selalu menjawab, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Tong dikukumahakeun Gusti. Anggur bere hidayah ku Gusti. Karitu sate karena bodoh. Hebat Nabi Nuhnya. Lamun urang jadi kiai ditawaran ku Allah, "Cek dikumahakeun umat anjeun." Alah mata ngeuna, kumaha Gusti alah kepae. Tapi tidak bagi seorang Nabi Nuh. Tong dikitu kieu Gusti. Barelebung sate karena memang barodo. Anggur mah bere hidayah. Nabi Nuh 1 kali 2 kali katilu kalina kakarak ditarima ku Nabi Nuh tawaran ti Allah. Wahing eta ge anak pribadina nu ngaran Kanaan. Ngomong, "Pak, cek Kanaan geus eureun gara-gara kana sapekan ngajak batur eling eureun." Boro-boro batur kuing anak bapak geus moal nurut. Gading. Sadar Nabi Nuh. Waduh, cek Nabi Nuh boro-boro dengeun-dengeun kitu teh mah anak. Geus teu moal milu, geus moal milu. Kakarak sadar Nabi Nuh. Sadaya-daya Gusti nyanggakeun kaum abdi kumaha Gusti. Kakarak cek Allah, "Noh, pelakai, moali bae heula." Turun bencana teh ternyata proses jangka waktuna lila. Nya, mata mungkin turun wabah corona hari ini efek perilaku perbuatan kolot-kolot urang geus maraot. Di dunia mah kasoran kurang menjadi anak incuna. Mata sing areling ti ayeuna kurang belegugna kalakuan urang ketika urang maot keuna di akhirat nganu ditinggalkeun di dunia anak incu urang nu kabagean. Efek belegug kalakuan urang. Bener teh? Bener teh? Tetoa teh dosa geura disebutkeun anak jadahnya ho. Pas anak geblek dosa, inung bapana nu haram jadah. Pan anger fitnah nama ka budak ge kabawa. Nya. Kolot anu jadi goromolan, pan anakna teh ka bawa anak incuna. Nah, turunan goromolan nyeo padahal mah teu boga dosa. Nya. Ieu mah sing areling jadi kolot kade. Ditinggalkeun anak incu tak bakal kabawa dasar perilaku bututna perilaku urang. Nabi Nuh geus geledek kai kakarak tuaran cek Allah jenkeun parahu geduk ke dijieunkeun ka pacai. Di luhur gunung. Atuh eta kaum Nabi Nuh gigideur bener dak cenah senong geus mungkin maleling. Geus eueuh nu ngangap cara dakwah kapina profesi tukang mebar. Teu diguguk ku Nabi Nuh, teu tuluy. Moal cenah hareeng tarangna. Nyieun ka pacai di luhur gunung, noh nyalampeurkeun. Dipajaikeun di mana saya tak kapal. Mojeh-mojeh kan di basisir. Ieu mah di luhur gunung, teu pun Nabi Nuh. Singkat carita beres eta dijieun. Cek Allah, "Noh, gopai kaum anjeun anu iman. Iwal anak anjeun. Bawa ampeh. Diwalkeun kaki kanan. Bawa sasatuan sapasang-sapasang. Mata aya leungit begu aya. Doma teh dibawa ku Nabi Nuh heula. Mun kitu mah nya bagong tentong atunya. Ada kabeh aya hikmah, dikulisain hikmatun. Eueuh produk Allah anu sia-sia eueuh. Sok reungit geura, pusing mun reungit. Ye, leungitkeun ku Allah reungit di alam dunia. Sabaraha ribu karyawan nu gawe di PT obat nyamuk. Ngalalangur, bener teh? Bener teh? KBG berhikmah. KBG manfaat, produk Allah eueuh nu sia-sia eueuh. Hanya saja urang geuleuh nu poti kotok padahal manfaatna jadi berak. Bener teh? Mata kunah cek Allah bawa noh sasatuan sapasang-sapasang. Bawa tah geus rapi rugudug datang cai. Demi menghormati kesucian Ka'bah. Ku Allah diangkat ka langit kati. Dibangun deui ku perjuangan Nabi Ibrahim. Moal teh kabejakeun Nabi Adam mau ngahaji ti India 40 balik. Lamun Ka'bah can aya mah. Ngan demi menghormati kesucian Ka'bah diangkat ku Allah ka langit tah dibangun deui ku Nabi Ibrahim jelasnya. Geduk ke Nabi Ismail ngaduk, Nabi Ibrahim nemo kuduaan teh. Nyeun masjid, Masjidil Haram jeung Ka'bah. Mata aya makom Ibrahim hijri Ismail ditek-tek mah panjang teuing urang singkatkeun beres eta dijieun. Geus rapi. Meh terehan, meh tere beresan ya. Singkatkeun. Beres eta rapi dijieun. Cek Allah Ibrahim percuma masjid dibutuhan di gedean. Ai eueuh nu ngeusian mah. Kade cenah kantun ngomean masjid di gedean dibutuhan eueuh nu ngeusian. Ayeuna teh usum urang teh hade-hade masjid. Babadag-badag apa weuteung bener. Aya nu ngeusian teh dipertimbangkeun. Kade tah
kantor yang halus-halus masjid. Siang siang kan. Cek Nabi Ibrahim kumaha tuh Gusti? Bupai umat salam dunia cek Allah waya sinari ibadah ka masjid ieu. Cek Nabi Ibrahim kumaha cek Gusti beureun sorangan ge teh nepi aing cek Allah nepikeun nama. Naik tuh ka luhur gunung. Naik Nabi Ibrahim ka luhur gunung. Ka opat jihad digupai ka kaler ka wetan ka tilu ka kulon. Digupai kabeh sarerea urang teh harita waktu di alam arwah keneh diajali. Keur digupai ku Nabi Ibrahim. Ngan kondisi jelema teh dua rupa teh. Nu digupai teh aya nu nemalan digerok ku Nabi Ibrahim. Nu ngaketem nu nemalan maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mah dan lain-lain. Nemalan teh maca talbiyah aya nu ngaketem teu nemalan. Mana beda nu nemalan jeung nu henteu. Nu nemalan eta lah jalma nu kanasibkeun mau ngaji. Nu teu nemalan moal aya nasib mau ngaji. Ai urang nemalan teh baheula buktikeun. Lamun kanasibkeun mau ngaji berarti urang nemalan. Ngan lamun eueuh nasib mau ngaji ngabatam baheula teh. Aduh da yang paling kan itu bisa. Ngabatam urang teh baheula teh lamun saeueuh nasib mau ngaji. Mata mau ngaji mah tetep nasib. Nu kuat. Kadang jelema nisom mampu ngan eueuh nasib teh ini loba jelema nisom teh ini eueuh nasib kadang-kadang mah teu nisom tapi nasib nu kuat ini. Abdi boga babaturan nya baturan di pasantren gitu waktu di Tasik gawe mena teh ka Bekasi biasa sok ngimaman di masjid di tukang adan jadi marbot ngan aya jalma beunghar sok bisa mencet mena teh. Jadi pasien manehna tukang mencet buka penyakit itu sakurat. Mau ngahaji tah. Nu beunghar teh cek majikanna. Kuatnya dia cenah apa? Mau ngahaji sing buka penyakit oge cenah samurat kumaha mun kambur di ditu. Sanget mencet teh. Cek salakina can dipikir-pikir kumaha mun kambur. Cenah kumaha teh mun dibawa aja tukang mencet. Urang daftarkeun urang cenah ongkosan. Manda jalan ngebongkar kan kana WNA plus. Teu waktu nu lila. Memeh eta normal keneh bareto. Kerja mah normal keneh. Lain kaos ayeuna pan 10 tahun ti wari manungguan lagi. Lain bareto cepetkeun mah kana WNA plus deh. Cek majikan cenah udah solusi eta mah ieu bawa eta nu ngahaji ka itu daftar. Tah, teu nisom. Da puguh ka Jakarta kana kuli. Ngan nasib kuat ya Allah ngajawab baheula maca talbiyah. Tuh dipandakkan ku batu. Ini ka itu mau ngahaji jeung dunungan. Alhamdulillah can datang ka itu teh. Teu pernah kabejakeun jeung teu pernah kaalaman. Eta dununganna kuat gering teu pernah. Cager cenah tuluy. Rahasia Allah mah kitu nya. Eta nasib nu kuat. Teu nisom. Nya rata-rata mah nya nisom nya nasib. Nya cenah meureun rugi urang lamun teu maca talbiyah teu kana simpen mau ngahaji tong leutik hate loba cara Allah ngaganti ku cara nu lain. Salah satuna al-jum'atu hajjul fuqara wal masakin. Poe Jumaah mata kula ieu mah kumaha meureun bulan Maret jam 12 kakarang. Allah. Atuh. Padahal nyata ningali dina tuhfatul muhtaj pasunatan nu pangheulana amres di muka bumi adalah at-takbir di Jumat. Pa isuk-isuk ini tengah Jumat. Eta pasunatan pangheulana leungit. Sok itu paling isuk ini teh masjid jam 11. Wah, jam 11 teh geus hade. Kitu ge lain ragem saurang. Nu nakol-kokol. Bener. Rata-rata mah gitu geus jam 12 kurang 1/4 kurang 10 menit. Padahal dari mulai jam pertama malaikat standby di pintu masjid. Jam 7 teteh standby itu isu. Standby malaikat ini. Nyatet, nyakal buku catatan. Ngadata jalma masuk ke masjid. Si anu nomor sekian, si anu nomor sekian, si anu nomor sekian. Didata.
Tapi ka iraha ta malaikat ngadatangna, tapi ka datangna imam, datangna khatib ka masjid. Imam jeung khatib datang ka masjid, nuturkeun tu kangenan. Pak dihareup jajaritan ka Allah ka malaikat. Istighfar pangobatakeun dosa jelema nu aya dina buku catatan eta. Berarti lamun urang ka masjid kapihelaan ku imam, eueuh catatan teu kabagian istighfar ti malaikat. Rugi teh rugi. Malin ngejendok di sawah tinggal. Ih, ai pupuru nyus naker tinggal. Ya bener teh, cek sate puru nyus ya. Pikir-pikir. Ai baradur geura mani naker ngalalayan poe Jumaah teh lain sangka singkil. Lain ampih kalau keamprekan di luar. Ngadon bako. Rupa-rupa. Tarugi nanti eta lamun kapihelaan ku imam teh. Bacan atuh ai kitu urang badamian, imamna sering paneuri. Ya lain kudu kitu urang we kudu paham. Oyahna ulah kapihelaan. Leheungna meureun buntut-buntutna ge ari aya mah catetan kabagean. Daripada ucetan rugi. Keur ngitung ti jam pertama teh pan nyata ganyaranana. Anu boga ganjaran kurban ku sapi, kurban ku onta, ku sapi, ku doma, ku hayam, ku enom. Tanya, tanu geus imam asup mah eta enomna peupeus. Jakatinca ku imam. Eta salah satuna al Jum'atu hijul fuqara wal masakin. Mata tong leutik hate, da eta mah geus katantuan ti Allah, init jeung teu init ngomong haji. Ngan ganjaran mah bisa wae meskipun teu memang teu disebut di dunia mah gelar haji. Ya, tapi tetap orang ganjaran mah bisa boga, loba carana. Salah satunya Jumaah. Poe Jumaah, matak manfaatkeun kurang sing hade. Poe Jumaah teh sayul ayam, raja na pamimpin poe. Manfaatkeun sing pake eling sing loba maca sholawat, maca Quran. Ulah leha-leha hirup teh, peningkatanana. Nah, kembali deui ka Nabi Ibrahim. Jadi digupai baheula teh ku Nabi Ibrahim. Kondisi orang terwaktu di alam arwah. Antara ngajawab jeung henteuna urang kana panggupay Nabi Ibrahim tergantung kana simkeun jeung henteuna ieu urang mau ngahaji. Geuning aya jelema cenah tapi mau ngahaji 2 kali 3 kali. Oh ngajawabna leuwih ti sakali. Ngajawab 2 kali 2 kali ini. Ngajawab 3 kali 3 kali ini. Eta pelebak kabeh hamil jabro. Wadah meureun maca talbiyah. Matak terus 5 tahun ini deui. Nya dialap cukup pemerintah tapi kadieu setengah 12. Urang doakeun keur mempelai muga anggone ngabina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin. Salah kadar abdi ngobrol ngungkap sejarah perjuangan Nabi Ibrahim. Muga sing jadi talak ukur jeung jadi taufik jeung hidayah ka urang sadaya. Urang ngadoa ka Allah, urang sadaya sabab kumpulan sing tiasa meunangkeun rahmat sarta maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Kalayan urang sadaya sing meunang taufik hidayah. Oge dijaga diraksa ku Allah tina sagala bencana jeung sagala penyakit. Abdi memang ijazah ti pangarsa guru di Jawa Timur instruksikeun sing seueur ngaos surat Ikhlas. Alasan naon nya supaya urang salamet tina berbagai wabah jeung berbagai bencana. Terserah ngawarogeun teu naon dan udaek pasti bakal aya apa nya sabaraha atau make hitungan sadaek nawe maca surat Tuhud ek bari geumpang bae naon sarua wae intina nama saeta aya nanti genting memang alam geus teu bisa diprediksi ku para ilmuwan, cuaca geus teu bisa dideteksi, laut geus teu bisa diprediksi ku BMKG. Power gitu, intina nama power. Nu marawa global. Nu garing terus-terusan. Intina nama eta. Muga-muga urang masing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu tiasa kasangakeun hapunten sagarupi kakiranganana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.